Kamana bae yeuh? Yeuh, baru di Padang kalintas Sumatera mah. Perahu, perahu congkreng. Kabiturna tina sawah ngan 5 kotak sawahna mah. Sugan ditaekeun ka ditu tuh. Itu rumah posisina kabeh ditu na tuh. Tah sugan ditaekeun ka dieu. Pituran ka hiji tuntas 1 poin tuh buntutna nogel. Oke teman-teman, selamat pagi. Berjumpa lagi di channel Purdes Garsel. Kali ini saya berburu di daerah Lapak Baru ya, daerah Cipatujah. Cipatujah deket pinggir pantai, cuman seberang jalan lintasnya. Lokasi berburunya tuh di situ, lapaknya. Ditemani sama Manggaubus dan juga Raples dari Semarang. Oke teman-teman, bagaimana keseruannya? Ikuti terus videonya yuk. Tuh, tinggali. Kemana bah, yuk? Yuk, mau di Padang, kelintas Sumatera mah. Perahu, perahu congkreng. Mantap, mantap. Kita nepi ke Kalpa Genep, mah susah yang nahar rumahnya, deh. Tuh, beak tinggali. Basuh. Dek tiga jebur narakit. Bi omongin. Isu kere cana naon tinggali basuh. Ya. Pak Engal, kabiturna tina sawah ngan 5 kotak sawah nama. Sugan ditaekeun ka ditu tuh. Itu rumah posisina kabeh dituna tuh. Tah sugan ditaekeun ka dieu. Masih dina sawah kene. Menyagak. Padi itu sapali. Kayak itu sapali. Padi hiji. Ada seueur. Aduh. Kicik tadi cabut nggak aja sabot papa naruma belak tok deh tapi tur deh ah ya masing teh oh ayo amang nasawah ya satu lah naik ke dia biar teta anak bagong cina muntas anak bagong saya anak bagong cari sih
ngebadak nah hiji nu gajalon hiji nu mentas ka ditu teh. Ka itu mana rendas wangan. Oh, mentas anjing teh. Nu beureum isi aplesna nu kuplik anjing. Da bagus di dieu teh di dinya teh nyerahan kene we. Ya ngabahagiakeun urang Samarang tuh. Aduh, ieu lapak. Lapak. Hayam cita wan. Hayam ieu mah. Hayam kampung, hayam kampung. Bosen lauk mah. Bosen lauk mah. Bosen. Cita hayam. Edan di kieu lapak. Ngaliek ge dede. Ya mun di Samarang lobak ini satu ge kumaha bae. Kumaha teh? Ngeus cicing. Kumaha deukeun ka? Ada. Karena rumah deh, aduh, tuh kali itu kalau nama. Sekarang rumah biar turun deh. Kenging, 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 teman-teman, kenging, kenging, satu poin. Satu poin, satu poin. Pituran kahiji, tuntas, satu poin. Tuh, buntutna, nogel. Lanjut, pituran kedua, pindah lokasi. Oke teman-teman, sudah sekitar hampir seberapa jam, 4 jam tekasut tadi mah. Tino pertama, bituran pertama nu kenging, dugi ka ayeuna acan menak bituran deui tu ayeuna waktos mulai bade ajan magrib. Tacan aya udagan deui, tacan aya kejaran deui. Mungkin video kali ini dicukupkan sekian. Terima kasih ya yang sudah menonton. Jangan lupa di subscribe. Yuk.